بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الى موالف هذا الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط punya orang saddayana ngaauskana y kitab nadom tijan darurikalalayan nyhunkan pitulung nyhunkan diauukiahken kakar sanazat nuwajibul wujud ayana nujenengan Gusti Allah mantena anu ngagaduhan sifat ar-rahman Sinarrang ar-rohim illahirrahmanirrrahim ngawitan u Sadayana ngauskana y kitab nadom tijandaruri Haikalalayan ngalap barokah kuyebat jenengan Allah Hai mantena anu ngagaduhan sifat ar-rahman Sinarrang ar-rrahim <coughs> kaum pula sipa, Ari pateka dan kaum pula sipa eta netepken karena kawasa Allah. Haribad teka dan kaum pulasipa Eta netepkan wasa Allah Tapi Allah eta kakurungku alam Hmm, terbeda seperti sakabe alam, tapi Allah eta alam. Hmm, terbeda seperti sakabe alam. Bismillahirrahmanirrahim Dina danget iya Orang nyobi-nyobi ngabahas Eta Kaum pula sipah Kaum pula sipah te Ari pateka dan kaum pula sipah Eta netep karena kawasa Allah, tapi Allah eta kakurungku ku alam. Ente beda seperti sakabe alam. Itu dah kaum pula sifat. Ari nekad mah nekad ken karena kawasa Allah teh kaum sifat. ayaangan ngana, naon nganangan kawasan na Allah teh eta kakurung ku alam artina berarti kawasan na Allah teh berarti terbatas terkadang Allah tehte kawasa pansa umpa makna kurang meninggaldina sih kitab Tijanakeningan y enak orang meninggal kitab tijana Hai Dina kitab Tijana dijelaskan tinggalting naon eh sifat kudrat na Allah Hai soal na yuk metellaken yen kawasa Allah teh naon Kakurungku kurung ku, ku alam gitu. Hmm, dina kitabna. Bismillahirrahmanirrahim wa yajibu jeung wajib deui pihak kita taala dina hakna Allah taala. Al-Qudrat sifat kudrat. Wahya tahari eta sifat kudrat. sipatun kodimatun tadi dia ge sipatun kodimatun sipat anu qd kod? kodim tuh ngaran kodim berarti hente ayam mimiti mimiti nah terus ayana teh kawasa Allah berarti hente naon hente ngabutuhken kanung aya ngaya ketu baik tempat walau baik tempat ataupun waktu etak gitu ari kaumum pula sipah mah nekat kead kenamah ke, kawasa Allah tehngan terbatas gitu kita pula sipa sedangkendina kitab nawah Ari ta sifat kudrat CD y pembicarana sanes sanes ngebahas karena sifat kudratnya karena yuk pateka dan kaumpulasi Pahma nekatken kawasa Allah nama bener nekatken ngan kawasa Allah kakurungku alam jadi berarti kawasa ke alam jeng Allah teh atawa disarupaakan je alam artina terbatasku zaman terbatasku waktu terbakar terbatas kekayaan. Eta tah patekadan kompulasi. Di dia dijelaskan oge di dina dina kitab Tijana sifatun kodimatun. nya eta sifat anu kodim Turju meneng qaimatun. jumeneng meneng dina naona dina zat Gusti Allah da tadi oge tos kantos tos sering dijelaskan yen zat mual patabi sarang ap ap al zat mual patabi sarang sifat etate disebutna matakan dina kitab oke okay. sifatun kodimatun sifat anu kodim koimatun anuju anu jauh anu meneng pidati ta'ala dina zat Allah Ta'ala tuh kan berarti itu dina di kawasa Allah teh cek tadi teak, kodim kodim sifat Allah teh ngaran kodim berarti tila ayana teh berarti ngaran kodim naon hente kapankula je tengah butuh ke kanungkeneta teh kodim nga zat na kodim sifat nage berarti kod kodim jadi untuk ayaah bahasa Ky ah are berangkat teh misalkan e, besok teh arek berangkat ke anu misalkan orang arek sesuatu besok teh misalkan arerek aktivitas ya misal ke ka mana kamrdeka misalkan supaya lancar urusan hasil pamaksudan isukan di merdeka kuring keisukan kudu berangkat jam 7 taeta salah salahnak maksud teh nekatken en jam genep mahon no, awas Allah tete kawasanen jam genep mah Allah teh hente kawasanhun ngalancarkan urusan urang ente kawasahun ngahasilkan pamaksudan ur urang sedangkan di dia dijelaskan sipatun qdim matun koun sifat anu Qdim ayam mimiti aya na, na tete kapaan kau je ngabutuhken kanungken eta sifat nu tuh yu bihak ngawujudkan bihak ku eta sifat tuh kawasan Allah wayu dimu jeken Eta te kawasa Allah te kawasahun Allah mah ngayken kawasaun Allah mengewuken ya ngwukennjeken kawasahun arek isuk arek berang arek sore arek puting arek tengah puting arek isuk sadana Allah kawasahun te nyala-nyela data di tiak sifat anjunaknya takon ko sih jadi pandangan ia kaum pula sipa teh berarti nyalahan karena berartidina Ha masih te patka dan yen aya anu kawasa Dewi salyan Gusti Allah sedengken ye sifat wajib di Gusti Allah teh teh wajib ali gitu wajib cek akal Allah teh ngagaduhan sifat kudrat wajib cek akal Allah tengah gaduhan sifat irodah de jeng naon kodimatun ko imatun gitunya kodim jamana kodim ayakna ko imatun anu jumeneng di zat Allah Ta'ala gitu bahasana katakan upami urang boga patekadan ah jika nak salah salah kulantaran Nah, no? e, misalkan poe subung gitu kan bahasan sok aya pan kitunya sok aya lain sok aya sabenerna mah ieu merata ieu teh naon bentuk kebiasaan jalma anu awam awam Karena naon awam karena ilmu tauhid katakan tengah tauhid punya Tenji tauhid H patK dan ansalahge asa imanannya jadi kita misal e, naonkullantaran Poe Sabtu kamar titajong ke bahasaan ah mua beberangkatan pe Sabtu jadi apaetaK dan kaum pulasippa sing emot kaum pula sipah. masukna karena naon bid'ah akidah ya bid'ah akidah Tak ieu nu disebutna bid'ah dolalah pinat Itu. salah patekadan matakan upami jalmi sanes anak ka Allah dina segala perkara arek arek ngamal arek dina ibadah naoge arek di luar, luar ibadah ritual misalkan ibadah sosial H he pandangan ke Allah taeta disebut na aqidah ah, ia kaum pula sipa nekat ke nekat ke nama Allah TK bas tapi dibalik ke kawasaan Allah teh nawan eh ayaah apes nah sedangkan Di kitab na oke dijelaskan wadi Duha jeng Ari lalawana lalawana hak eta sifat Qurot nawan al ajaju nawanta Ap apes. apes tuh wajib akal wajib cek akal Allah ngagaduhan sifat kudrot naon mustahil na lalawan didna naon al ajju eta apes berarti wajib akli Allah ngagaduhan kudrot nah mustahil Allah ajju mustahil Allah apes apa stai tate wajib akli Piken urang kumaha wajib naon atau piken urang Piken urang mah wajib syari? Syari Ngaran wajib syari berarti kumaha Dijalankan menang ganjaran Hente ditekankan atau napi hente dijalankan menang Genyeran Menang siksaan Singkade Singkade tanya. Singkade Singkade tanya. matakansariring riring dumadi sarengngka sapari pola na urang singka de di si pateka dan urang tibrus karena nawan karena jurang kanistaan yete berarti yete wajib Sy wajib aya piken setiapjallma anu disebut manuaka kamaripan manu sat anu disebut na naon anu disebutnak hatnak At nabi ngagaduhan akal gorijji hat anu kenal karena sifat Allah hat anu kenal karena al Allah etak itu lamun berarti hente aya sifat anu gitu kanyaho anu gitu kanyaho orang ke ka Allah ta'ala berarti can disebutkan insan disebutnya tuh matakan gitunyakawasa Allah Qdim zaman gitu kodim Ten butuhkan kanungken aya mi ngaran Qdim berarti dituna langgeng maksana langgeng teh berartitin tennyala-nyala abadi gitu teningaliang teningali, teningali isukingali ten, peti kawasa p kawasa Allahmah tetap tras Day al ajunya tak atasnya sihpestah lawanna tekaddina htT berarti Allah teh mustahil apes na wadallu jeung ari dalilna alazalikakana eta sifat kudrat an usanyanya na Allah laukan lamun Allah ta'ala ajijan apes lam yjawun maka mual ayaah hiji perkara oge min hadil malukotitina pirang-pirang At napisakabeh makhluk Atuh lamun Allah ke kawasa berarti mual aya teh u teh mual aya alam dunia teh mual aya langit mual aya bumi berarti ruak okay. lamun Allah kawasan na terbatas dinya kawasan na terbatas, berarti kumaha atuh anu ngadua kamu kam man tenang misalkan isuke jam genap apa jam 7 Allah tepes terus anu ngadua aku maha atuh tak nah, itu berarti makhluk Teala lancur atuh upami Allah tekawasa jelas berarti didier nage okay, dijelaskan berarti kaum naun golongan kaum Kaumpulasi pahmanya etak netteken mah netepken neadken yen Allah te kawasa tapi Allah etak kakurungku alam berarti masih kenekka pangaruhan kukayaan masih kapanggaruhan ku makhluk Entte nah, beda na sepertisakabe alam jelas ban Ari Allahpan muholapatulil hawadisinya, berarti benten sareng Sadayana makhluk anu sarang saddayanar manaar teh nyata mukinul wujud pan Ari wajibul wujud mah Allahnya mustahilul wujud mukinul wujud mustahilul wujud aya Dei Allah Santosna Allah terus mukinul wujud nyatawurang ayaah urang aya berang aya peting tahu kawasa kawasa Allah ngayyaken kawasa Allah ngewuken karena sakkabeh perkaraan umumkinul wujud gitu ta disebut kaum pula sipa teh kaumpulla sifa sing emotnya Allah tehnya eta sifat nakodim upa mis sifat na q Qdim jelas dat nauge kodim sihlaja mana ayah mimiti hebel ayaah sifat na kodimkhodim berarti taya kawitdah sifat nutupdina zat pandat Allah tekan naon kiddam bakoknya kiddam daya mimiti nah bako aya tung tungtung berarti te langgeng berartinte aya, aya ka dituna tos aya gitu berarti ngaran-garan -ngaran langgeng tiapprak sifat kodimna Allah dugi kekana sifat na bakwa Allah berarti et malangge baikpun zatna maupun sifat na Allah lang. eta teu aya kawitna atau tetep dina sifatna oge teu aya kawitna beda panjeung manusia disebut pan di dieu disebutkeun naon henteu beda seperti sakabeh alam tuh jadi sarupakeun disarupakeun zat Allah sarang makhluk ta kaum kaumpulah sifatna mantakan sing mentayangnya sing kade sing nanti sing sampurnakeun keyakinan ampurnakan keyakinan orang karena naon karena kawasan Gusti Allah karena apalagi orang mataengaji dibab tauhid berarti dip te, yakin Allah teh kawasa kawasan Allah tennyalanyalah te, ayat Sugan e, sajam kawasa Allah teh setengah jam apa segitudah kaum pulasi Pama enneknate seperti gitu beda je jeng, jeng alam beda jeng makhluk Allah teh jelas beda karena nawan karena makhluk damel Allah karena makhluk teh Abdina Allah sada na ngaran Abdina Allah berarti tetap eta sadana nage kudu naon kudu turut patuh kagussi pintaterrna Jalma misalkan ayaah nawan ayayo bodohlah Jalma apa bodoh di ti ke alam dunia ke pan langsung pinter di lemak gitu pak. seiring sejalan dan waktu kakarak karak bisa bisa naon bisa ngaragab bisa ningal jelas bisa berbicara tuh pan, benten orang ma ayak na oge awuhula, tapi Allah Ta'ala mah, zat Allah Ta'ala mah, ayana te na. jeung ayana teh tuh ngabutuhken kanung ayaken gitu ari urang mah ayana di alam dunya ngabutuh kanung ayaken secara dhohiryah hirup iburahma urang secara hakiqah zat Allah anu ngaykenwur urangtah mungkin wujud disebut na mungkin sad aya naga makhlukmat pikan Allah mah mungkin ayana mungkinwu tuh termasuk karena kekawasan jalma kuat na jalma lemah jalma atau napi kuat perkara lemahna perkara termasuk eta karena perkara kuat, dikuatkan ku Allah lemah dilemahkan ku Allah jadi kekawasan Allah teh te kakurungku zaman kekawasan Allah te bisa kapangaruhan ku makhluk bisa kapruhanku makhluk singkat deh karena makhluk eteta damel Gusti Allah upami Allah upami ka kawasan Allah atau nabi kersana Allah diasa di, kapangaruhuhanku makhluk berarti Allah telehku makhluk kuu mungkin Ta, Allah begitu sifat Allahlanku zat ayaayun aya pernah berarti kawas Allah teh pernah Allah matakan tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah orang misalkan daqah dina ilmu ma'kripat tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah gampangun piken Allahmu ter-pira Allah, seperti itu Allah mengayakan langit, mengayakan bumi, nyiptakan orang sadayana. Jom pangisi pangisina, ya alam dunia diciptakan ku Allah tu dekol dekol acan kan cukup kukun payakun sahur Allah jadi jadi gitu kan matakan ulah mang mang lamun mang mang ya hte berarti hte urang kuma keancikan, atau napi aya ciri-ciri kaum pula sipa hmm, singka denya singkat deh irodah Allah the aya bahasa tirahha kawasa Allah tuh aya sugan Tiha Allah tem mulai na kawasa pan urangma ayahnya ayaah urang ma tirarahhaeta budak teh misalkan Tiraheta ti budak teh mulai bisa ngomong teh tirahta ti budak teh mulai bisa lempang teh tuh ayam ini nah. Allah mah teu ayah basa tiraha kawasana Allah teu aya basa tiraha eta teh kersana atanapi Allah semuanya dari dari apa namanya dari malam dari pagi dari tengah malam kehendak Allah tidak berhenti-berhenti jadi teka pangan alam jelas te teka pengaruhan ku alam naon sabab na sabab Allahngegaduhan sifat nawan sifat anu Qdim ju menengkalalayan zatna ju meneng na tehtengah butuhkan kamu sejen ju menengnte aya kapihaan tuh sifat Allah tuhnya singka de orang ju aya bahasa napiken kairahat ah kawasan Allah hmm, Dan sifat Allah mah te ayat tung nak dah Allah mengagaduhan sifat naon sifat bako te apa tuh nang tuken karena nang karena mungkin Allah te nang tuken nang isukan Allah te misalkan Orang arek di paparin rezeki sabaraha kitunya isukan orang badai di paparin elmu sakumaha Allah tenang tuken nggak irodah ke sakabehh perkara anu mungkin sifat irodah nang tuken karena perkara mungkin anu sifat mungkin wujud teh sakabeh makhluk Allah etak mungkin gitu sakabeh makhluk Allah sadayaana etam mungkin anu diyaken ku guststi Allah Men, berarti menurut pandangan Allah mungkin gampil sadayana kawasa Allah mah. tapi belum tentu menurut pandangan orang Muatiasa misalkan ah teka ya kuring mah bisa nah bahasa sederhana disebutnya pesimis panya. pesimis belum orang teh naon ah belum mencoba belum ikhtiar tapi hati sudah pesimis. Matakan, jalmi anu pesimisme berarti jalmi anu te mengenal gusti Allah. Da upami jalmi anu mengenal gusti Allah teh. Dina hati mentayeng ka Allah. Yakin Allah teh ngagaduhan sifat kawasa. Yakin Allah teh ngagaduhan sifat irodah. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Pira ge ngabisakan diri orang. Gitu. Lewih dikitu gi Allah bisa lebih tikitu Allah kawasal. Tak berarti fungsi nak orang mengenal sifat-sifat Allah, fungsi nak orang mengenal zat gusti Allah teh supaya YHT menimbulkan rasa op optimis. Matakan benar, eh pesimis terus nanti eh, letik hatenya, terus nanti can mancan gitu nya can mancan orang ah gimana mau itu mau bisa orang mustahil orang bisa Ari orang mah bener mustahil mau bisa tapi bagi Allah tidak ada yang mustahil kecuali dina naon mustahil wujud kecuali eta naon mustahil wujud ngayakeun deui Allah santos aya Allah gitu tapi sanes teu kawasanan Allah ngayken Allah sing ing, sing ingat kudrat Allah mungkin kapayun dijelaskan ayat taaluk naon kudrat Allah taaluk karenaskabeh perkara anu mungkin wujud kudrat Allah ntataluk karenaskabehh perkara anu mustahilwujud jadi kumatu bahasa nak. Lamun misalkan ayat pertanyaan kinten kinten Allah kawasauin hente ngayakin dari Allah santosna Allah jawabana kumaha. maha jawabana hente ayat taaluk sifat kudrot karena mustahilul wujud gitu bahasanya. Matakan untuk menyempurnakan keyakinan orang, yes sifat-sifat Allah Taala teh Kedah ku teh di Kedah ya sifat-sifat orang teh kehartos. Ngelain ngan saukur apal hungkul. Seseer orang teh. Secara umumnya. Ngan saukur apal na hungkul. Tapi kehartos mante. Sehingga itu matak jadi dandanan di napate Ngan saukur beja hungkul cek batur. Kuma bahasa beja teh. Misa, misal, misal ya di Ciharang, hujan gede ya di Ciharang, hujan gede terus misalkan di Cibere Halodo gitu terus tiba-tiba Ciripat di Ciherang datang ke dia di bara bararase misalkan cek om gitu ya om cina di Ciherang mah hujan Ta, tapi di Ciberem tuh hujan kulantaran ningali ripa bas barase baju oh uh, beren. nah di ciherang mah hujan tah saukur percaya gitu nak tapi tengah om ya naon tengalaman hujanan tengah laman tah berarti ente ayak kayakinan mangan saukur percaya oh di ciherang hujan sama seperti orang keyakinan kagusti Gusti Allah. Kulantaran orang naon nga naon nga belajar diajar terus ngawas tentang akoid homsin sifat anu 50 kulantaran orang diajar sudah diajar berarti natikoh orang ada pengetahuan ada pengetahuan Allah teh kawasa Tas nah, Tos ayat pengetahuan di mana mana orang mengaplikasikan dalam kehidupan nyata sehari-hari. Gitunya. Kumaha mengaplikasi ke Kulantaran tos terang Allah tengah gaduhan sifat kawasa wajib. Berarti salian Allah untuk kawasa. Berarti manusia tidak tidak berkuasa. Pangkat tidak berkuasa. Harta tidak berkuasa Jabatan tidak berkuasa Termasuk orang tidak berkuasa gitu. Hanya Allah lah yang berkuasa Karena Allah wajib akli Ngagaduhan sifat kudrat Ngagaduhan sifat kawasa Pasarnya gitu Tah nimbulkan we keyakinan dalam hati Tah dinahate teh Kuring ya. arek ngajalankan sesuatu bagi Allahmah tidak ada yang tidak mungkin tidak ada yang mustahil bagi Allah itu kan yang penting orang nga jalanlankan nyampurnakan ikhtiana hasilnya etama kehendak Allah tadi H kulantaran tos naon tosment yang H ningali karena sifat kurut Allah kawasa Allah tehdinasagala perkara htt te, jadi timbul optimis optimis Allah Terus sehingga orang naon berusaha, Bisa. kurang di sekolah ya belajar, hayang naon hayang berprestasi, atau napi di bidang ngaji, hoyong berprestasi, kurantan hoyong berprestasi berarti rajin mutolaah, rajin belajar, rajin ngapalkan, tepikan ke bimbel, tepikan ke eskul, gitu kan, tadi balik eta misalkan hasilnya ternyata tidak memuaskan hasilnya tidak yang diharapkan oleh kita nah, kuma eta ta orang apakah dalam hati kecewa tidak kecewa karena orang tos belajar sifat irod iroda naon iroda kersa Allah galap perkara Chi berkehendak Allah mah kawas non e, kersun Allah mah nawan-nawan anu dikersaken ku Allah sa kahoyyong Allah berarti gitunya sakoyong Allah sanesakahoyong-urang sa sebagai makhlukna misal orang isukan hayang peringkat ranking pertama misalkan Wuan orang aak belajar, Terus tiba-tiba pas ujian teh hasilnya tidak memuaskan. Nah hanya, ui e, gitu. Ya ongkoh orang nges belajar ya tapi itu hasilnya tidak memuaskan. Tah berarti lamun dina hati ayah rasa kecewa. Ari kecewa itu memang awal lah awal. Tapi kan itu nama sebenarnya nama ulah. Nah nanti ulah dibiasakan kecewa sebenarnya nama. Karena orang terus belajar cipati roda. Gitu tidak tidak yang diharapkan misalkan ya, nilai teh di narapot teh oh benernya Allah teh kawasa Allah teh kersa semuanya atas kehendak Allah bukan kehendak kita sok sana jan urang eh naon rajin ngapalkan rajin mutolaah gening pada waktu nama gitunya gening pada waktu napas ujian terus hasil tidak memuaskan oh gening benarnya eta teh ngaran-ngaran kehendak mah lain sakah yang urang tapi sakah sakah hoyong gusti allah berarti eta kehendak allah tidak dipengaruhi tidak bisa dipengaruhi oleh kita yang rajin belajar belajar tak itu maksud teh jadi jika kehendak Allah, Allah hentu, naon, alam, nampina, na, tarima ke sana Allah naonnte kap panuhanku alamnte kapruhuhanku makhluk Hai atauku maham berarti orangrang nammpia tapi ku urang ku ma bahasataritari makan ndak orangrang mah sebagai makhluk dhuhhur tempat tembongnak pada melangu si Allah kurang gitu. Tarima ken Karena ngarido ken kodok jeng kodar gusti Allah teh Termasuk karena rukun iman Ngaran-ngaran rukun berarti Eta kurang perlu dijalankan Berarti Eta hate Ulah ayak rasa kecewa Dikarenakan Eta hasil tidak Yang kita harapkan gitu. Kuma nampi Nampi gusti abdi sing orang pisan setiap perkara teh bukan kehendak manusia segala perkara bukan kehendak makhluk tapi semuanya perkara hanya Allah lah yang berkehendak berarti teka pengaruhan teka pengaruhanku makhluk teka pengaruhanku alam gitu nya kawasa Allah dinasadana perkara Allah berkehendak gitu Nah, eta kulantaran orang ngawas akoi, kulantaran orang ngawas tauhid gitu teh. Berarti, namun ayat satu kekecewaan, kejadian yang tidak pernah kita harapkan, kulantaran orang narima ya karena kodo, kodar, kodo teh ketentuan, kodarna naon kepastian, gitunya. Terima lah sama kita. Gimana menerimanya? Berarti ridho Ridho gusti Adi Karena naon-naon takdir anus Dilungsurkan ku salira gusti Ridho ta Jadi timbul nadina ridho Kurang tengah rasula Timbul ya hati sobar Naon sobar Tiis hati orang Tiis hati orang Dina naon Dina Coba Hal yang tidak bisa kita harapkan Kata gitu, matakan hati anu apal karena sifat-sifat Allah masa lama. Tina yang tidak bisa kita harapkan dilawan orang kusobar diterima kan? Tapwid disebutnya tapwid, tapwid teh pasrah sumerah. Beda jeng tawakal. Ari tawakal mah bersandar ke Allah dina perkara. Cuman tel, ta'aluk hati kagusti Allah, sihlukhati <talluk> karena ke kawasanan Allah hate nyaranddek Ka Allah lain nyaranddek karena tadi e, karena rajin belajarjar lain nyarandde karena karena orang pintar misalkan tak tapi nyaran de hatiK Gusti Allah tadi ta sebetawa wakal hasilnya tapid naon pasrah Sumerah nampi Abdi Gusti naon-naon anutus ditakdirkankusalira Gusti karena diri Abdi ta salamettengahngerran Salamet di dunia nak berarti salamet kita di akhirat akhirat nak kulantaran naon kulantaran ieu urang teh kenal sarang sifat gusti Allah tapi mau langsung kenal karena sifat gusti Allah lamun ieu urang belajar si lamun ia orangrangjikana sifat-sifat gustik Allah Yete kan matakan pardu aya cek tadi ya wajib ali mah wajib sifat-sifat anu ayah di Allah wajib cek ali piken urangku maha sebagai insan sebagai makhlukna piken urang mahnya eta wajib sy' sih Ngaran ngaran-garan wajib sy' berarti padduain ngaran-garan padain berarti dilaksanakan mah menangganyaranti Allah te dilaksanakan berarti menang siksa anti Allah nah, benernya Allah mah ntea mata-mata Allah merenttahahkankah ma makhlukna untuka mata-mata Allah mengharuskan sesuatu kepada makhlukNnya kita ternyata yang diharuskan itu bermanfaat pikir sah pikir makhluk itu sendiri gitu Allah mewarang makrifat ke anjena ya ke orang ta manfaatna makrifat teh pikir orang jadi naon jadi salamet dina tiap keayaan keayaan naon keayaantinana takdir Atanapi kakawasan Allah and dilumsurkan ke urang dinaker orangrang kecewa salam Di kayan kecewa maksudnya dinka kecewa te. Dina keayaan anu situasi anapi waktu yang tidak kita harapkan taruh lamundina dagang marugi lamundina sako lama nilai jeblob anapi kumaha gitu atau Dina kahi rupan mabil La bisa dihina aku batur di bisa naon segala gagal Ta, tadi di situasi seperti itu lamun H makripat kagus ya Allah mah kenal kagus ke ya Allah salat na sabab sabab nampi karena kodok je kodar Katang tuan tigus ya Allah transmis nampi berarti eteta dijalankan dengan kasobaran kasobaran aku maha ti is te, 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 ma, te, terpengaruh kukayaan ente terpengaruh ku alam gitulah hati lantaran misalkan ente sesuai hasil tapi ayat tapi na cek tadi teh ya. ahlu sunnah wal jamaah mana eta jalmi anu ngajalankan syariat jalmi anu ngajalankan terkat jalmi anu ngajalankan hakikat kan kita tanya ngajalan ngajalankan ikhtiar mah si jalankan berusaha mah sammpurnakan ikhtiar ngan ngesammpunakan ikhtiar dibarenngan hate nekatken karena ke kawassan Gusti Allah orang ikhtiar tapi hatte di Allah hatte bersandar kalau hat tetaptawa wakalka Gusti Allah berarti tanon kasebut nah muta mutajlah gitu Pak bahasanya sih terus nekatken urang teh Allah te kawasa nekatken Allah tehkersa misalkan tapi ikhtiar ente belajar te muola eh disebut naon jabar jabar iya matakan singka de penting na teh ngaji tauhid teh supaya urang teh salamet dibab kayakakinan salamet dibab aqidah karena tauhid tehsyarat naim, iman. Lamun tetau tauhid berarti hente im, iman. Ngaran te iman, pan jelema teh salamat pan ku iman. Ku iman jelema teh salamat na salamat di dunia, ye ya di dunia ke di akhirat selamat aku iman. Sedangkan syarat na iman tauhid, matakan pentingnya, penting di ngaji tauhid teh, penting na kacida, Tak lamun kersolat solat tauhid oge tah eta Te te salamet. Berarti te tauhid berarti solat nak Ngaji ye ya, tauhid. Te tauhid ngaji ya, hate. Berarti uh imanan ker ngaji. Ngaji na oge naon. dandanan ni ke Te matak jadi dandanan ke tauhid dan dina hate na orang. Ente ayah cacaang. Kita gitu, te cacaang. ma poiek terus terus HG kurang ente bertaid ke Gusti Allah nah, berarti makin poiek kue ta tanariah anu belum kau orang karena diri orangrang gitu Nah jadi gitunya jelas jadi bahasanya pateka dan kaumpulasi Pahma etanya et tanwan anu netepken ya si anu netapken karena kekawasaan Gusti Allah mah bener netap ke nama bener netapken karena irodah Allah keakr sana Allah net tetap kena bener tapi ayat tapinak kaum pula sipah mah nyaeta Allah teh ana napi ka kawasan Gusti Allah masih kappanggarruhuhan ku makhluk gitu berarti kawawasana Allah nabi berarti Allah teh ente beana seperti makhluk yakin orang lamun misalkan orang kayakakinan kuat Allah mahtesami sareng makhlukna karena makhluk mah dan melangusti Allah atau kawasaan Allah atau tibatan makhlukna atuh kehendak Allah sedayan semuanya ada di Allah wajib akli wajib tadi di Allah Ta orang mah nyata mustahil nak gitu. Berarti kan beda. Eta lalawanan matakan disebut naik itu kita benang did wadi duha lalawanana lalawanana cepat di Allah pan mustahil mustahilna di mana urang mustahil urang mah Allah aya urang mah teu aya urang mah ma eueuh naon sababna aya na di dieueuh diayakeun ku di dia Allah tak kitu maksudnya. jadi moal mungkinnya Allah tehsami sareng makhluk makhluk natah lamunad gen orangrang lamunad seperti itu misalkan isuk berangsore kawasa Allah teh ayah waktu nah kawasa Allah Te ayah ja mana kawasa Allah TK pangaruhanku alam kappangruhuhan kuda jampean kappanggarruhuhan barang -barang, ku barang-barang ku makhlukku makhluk lah internet gitu berarti etak disebatnya kaum pula pula sifat mudah-mudahan orang terhindartina sifat yenya sifat tercela aqidah ah, disebat ngaran Bi aqidah ah, nyata dolalah pin askan neraka dinaraka abadil abadinarakan naudzubillah na jugahimin na dariualai topik warindaya wari dawal Inaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh